tahun 1927. Tahun berapa? 1900. Dulu di Sukapura ada tokoh besar dari Gunung Tanjung namanya Mama Ismail. Saha pemerintah Mama Ismail teh tokoh naon syarikat Islam. Naon cenah? Syarikat Islam. Kayak kakara pagieuna terus ke urang bahas naon hubungan anak-anak organisasi Islam. Insyaallah nya. Mama Ismail senang ambek marah melihat seluruh hasil panen petani di wilayah Sukapura sampai Garut kudu setor ke Walanda. Walanda Belanda. Dan angka ge ngangka. Jadi orang ke Belanda teh kapi uak. Kapi uak. Sebab di uak-uak kurang Walanda. Ambek Mama Ismail teras badan temen we sareng keluarga Mama Syekh Adroi Garut. Sajeuna Syekh Adroi Garut ke di Ciawi Tasik aya Syekh Aliuddin kiayana. Naon hasil badan tenang? Mereka bersepakat untuk melakukan pemberontakan terhadap Belanda di Sukapura. Di mana cenah? Barang Sukapura baheula wilayahna nepi ka Pamengpeuk Garut Parigi Cigugur Cijulang Pangandaran Banjarsari Padaherong Palikucong Banjarkawasen Banjar Patromon Cimarotos Tasikmalaya Baheula Sukapura ngadaun ngora mun hayang boga nu ngora ulah pura-pura. Lumayan can ngerti kan keprok-keprok. Maka didesain rapat musyawarah. Para tokoh-tokoh syarikat Islam dipimpin Mama Haji Ismail sepakat ngaboikot stasiun kereta Tasik Bumi Garut. Oh, demo baheula mah kitu euy, demo baheula mah nyaho. Siapa wanita abri-abri mah. Paling duruban. Baheula ngalawan Belanda, ngalawan kumpani stasiun kereta diboikot. Tapi ternyata pergerakan ini bocor ke tangan kolonial Belanda. Gancang carita singkatna, pemberontakan itu terjadi di Garut. Tokoh-tokoh Tasik yang menggerakkan ditangkap ku kolonial Belanda, disidang di Jalan Pemuda Kota Tasik. Nu baheula tempat pengadilan Belanda namina Lanrah di Jalan Pemuda Kota Tasik. Ditewak. Ada yang menarik dari dokumen persidangan Mama Ismail baheula zaman Belanda. Lamun orang pribumi disebut Inlander. Naon cenah? Inlander pribumi teh. Koe Inlander. Koe saya tembak. Na film Sepitung aya. Inlander. Jadi baheula ibu zaman Walanda mah ngaran bangsa urang pribumi-bumi putra asli diuk ge teu meunang kursi salagi Balanda aya diuk dina kursi. Disidang ka Mama Ismail di pengadilan. Kebiasaan tradisi pengadilan yang dilakukan oleh Belanda, kalau terdakwanya bukan keturunan Eropa maka harus duduk di bawah, sementara tuan-tuan Belanda, mener-mener Belanda, penjajah bangsa kita diuk dina meja untuk mengadili bangsa pribumi. Mama Ismail mung aing teu hayang disidang diuk diadap sia jeung aing sababan ieu tanah lembur aing. Maka Mama Ismail hayang diuk dina kursi make jas bodas kopea hideung sapatu mengkilap disidang di pengadilan. Bahkan Cokro Aminoto tokoh syarikat Islam menjadi saksi, bahkan Cokro pernah dibawa ke Tasikmalaya. Tahun 1827 memeh pemberontakan Sarekat Rakyat ku Egom Dirga di Ciamis tuh engke digantung di alun-alun Ciamis baheula.
iraha. Urang ringkas jenis petiknya. Bagus sih sing baheula gitu. Sok lain dia. Mau berebit marana. Hayang teh. Hayang berebit teh. Siapa ketinggalan kismina. Handphone masih gede. Ari handphone Android di kuota eueuhan. Terus benean Indomaret anu wifi. Wifi gratis pagawean zaman di mana. Nyaho ini modalnya nyaho. Jadi kuota nang 10.000 saya beli kuota. Barang urang Sukapura baheula. Alias Tasikmalaya. Eueuh budaya. Mener. Tabetuan. Tara taluk. Ku panjajah. Tara dodongkoan. Kasih walanda. Borokoko. Mantak walanda. Tewani gagabah. Di wilayah Sukapura. Bahkan galakene. Nyiksa rahayat. Balanda buuk hideung. Balanda buuk hideung mah rada telenges. Belanda bule nama tuh gitu-gitu deui. Jadi dulu para bapak aya jalan kereta lintas arah Tasik ya sampai nyambung ke arah Panarukan Anyar, Jawa Timur. Itu yang kerja bukan Romusa Rodi tanpa digaji. Dalam catatan administrasi di Belanda dokumennya tersimpan di Edwe dan Burgeplan bahwa gaji nu digawe di jalan kereta gede layak manusiawi hanya ku Balanda hideung dipotong dicokot ku bangsa Walanda hideung. Walanda hideung. Jadi bangsa Indonesia mah geus biasanya ngarepan Balanda hideung baheulana. Awas. Ieu mah baheula. Iraha cina iraha. Jadi orang Sukapura mah baheula tara aya tabetuan, tara aya rangku-rangku ka bangsa Balanda, ka bangsa Awas karuhun maneh urang Sukapura tara kikian tak ka Belanda tara kikian. Tara barang sabab ayo di Sukapura mah daerah Makmur akanun loba katangkalan jaradi baju nyieun sorangan geus loba tukang kaput di meme merdeka nyieun koko nyieun mukena nyieun batik geus biasa para botge nyarieun sorangan teu gumantung ka Walanda komo di Raja Pola eta mah rajana pamola wadah runtah ge tina pengki ayeuna mah rea ku plastik 5.000 hiji. Jadi urang Sukapura mah baheulana beunghar, baheulana urang Sukapura mah gemah ripah lojina witatane makmur ku tanah subur lebat. Teras pertanian maju, perikanan maju, baju bisa nyieun sorangan, pengusaha batik pabalata, tukang celep geus loba, tukang awarna loba, bahkan payung geulis ge kaulinan, hartosna kerajinan, timulai kelom geulis nepi ka payung geulis, geus aya di Sukapura. Alhamdulillah. Barang urang Sukapura mah naluri agama, semangat juang agama, jeung semangat ekonomi seimbang. Tarang ngemis-ngemis ka Walandana. Ayeuna mah urang buktikeun mun aya urang Tasik di Sulawesi, di Papua, di Bali, Kalawang, Bekasi, Bandung, urang Tasik mah darai usaha di mana cicing, madrasah pesantren,
masjid pengajian harirup rame sabab urang Tasik nyebar nyaba di Palemburan Batur, syiar Islam jadi hirup. Itulah ciri urang Sukapura. Tukang kiri di nage bisaeun maca takrib, bisaeun tasrif, bisaeun maca kitab gundul. Teh tukang kiri ditna komo ajenganana. Itulah Sukapura. Subhanallah. Nantak dina lagu sastra Sunda aya teu ngoncewang sumorean tekadna pahlawan sacadu mundur pantang mulang mun maksud can laksana bareng berjuang ger lemah cai melipat taya basa minta pamulang tarima ikhlas ridho korban merdeka. Urang Tasik Sukapura tiba heula tanpa pamrih memerdekakan bangsa Indonesia. Geus urang taikeun salit frekuensina barang. Bismillahirrahmanirrahim. Bahkan Bapak Haji Soekarno Presiden pertama boga hutang budi ka urang Sukapura. Hiji ka Mama Raden Ahmad Sanusi, tokoh Sarekat Islam nu cicing di Bandung. Soekarno kuliah di ITB, Indekos, milu cicing di bumi Pasanusi, Gaduh Bojo, Ngarana, Ibu Inggit Ganarsi, Dacan Gaduh Putra, dugi kaditala, Kuki Sanusi, dipasikeun Kamang Kusno alias Soekarno. Dua, tokoh Tasik Sukapura nu boga jasa ka Soekarno, Agan Uneh, Raden Kaya Raya, Timanon Jaya, penyumbang pengusaha besar untuk kemerdekaan. Tilu, Mama Ajengan, Muhammad Sujai Gudang bin Eyang Abdurrahman, lahirna di Rancapeundeuy, Singaparna, mukimna di kota Tasik. Soekarno kewadiun macem-macem ka Mama Kuda sabab salah sahiji tokoh kemerdekaan nu merumuskeun bentuk negara adalah Mama Kuda. Masya Allah. Nah, ini bahan buat adik-adik santri asal Tasik bahwa leluhur kalian bukan leluhur bangsa manusia sederhana, bukan manusia edel-edel, orang yang dihitung oleh sejarah. Orang yang dihitung oleh sejarah. Baik pengusahanya, baik ulamanya, baik tokoh pergerakannya, baik tokoh pendidikannya, semua dihitung dalam kancah nasional. Itulah Sukapura Tasik. Alhamdulillah. Lain urang Tasik lamun daek dudunya bari teu ngaji, lain urang Tasik kasupna sanajan daek ngaji lamun teu ngurus urusan dunia. Urang Tasik mah nya daek ngaji nya tanggung jawab ka urusan dunia, tegasna urusan bangsa jeung nagara. Ngaranna urang Tasik, ngaranna tarik dina akidah, kuat dina akidah, lentur dina pergerakan, semangat kemerdekaan bangsa Indonesia, cerdas dina gagasan, ekonomi na kuat. Beda jeung daerah kula di Banten. Di Banten mah Gorowok jeung Kawani gede, ekonomi kurang. Mantak lebih memilih paeh dina peperangan.
hiji waktu tuan Belanda nitah ka dalam sawida, cek tuan mener Belanda, tuan dalam sawida kudu melak tangkal tarung adalah bahan penyelup pewarna kain. Jadi penyelup pewarna kain dimulai di daerah Kawalu, dimulai daerah Banjar Patroman, itu tos aya budaya nyelep warna naon benang bola dicalep kangge ngawarnaan pakaian. Tuan dalam sawida memerintahkan kepada rakyat, tolong pelak tangkal tarung sesuai perintah Belanda, ngangke geus dipelak 2-3 poe kumaneh banjur kuci panas supaya ulah hirup eta tangkal. Artinya dalam sawida ka Balanda teu masang peureuk tapi masang petak strategi keur nyalehkeun Balanda. Itulah kurang suka. Ayeuna era kemerdekaan, menjelang kemerdekaan bareng bismillahirrahmanirrahim. Kapungkur di Leuwi Sari aya ulama agung Mama Cilenga gaduh murid di Antawisna Abah Sepuh Cipasung sareng ulama sanes. Kapungkur di Tasik ulama agung sekelas Mama Kuda, sekelas Raden Abdul Majid, Agan Aun Mangunreja. Ulama-ulama besar tersebut berhimpun ngadamel pergerakan nu tujuanna rakyat Tasik ulah bararodo kudu maju untuk menyongsong kemerdekaan, mendirikan pondok-pondok pesantren. Di pesantrenlah digodok benih-benih pergerakan perjuangan kemerdekaan hingga zaman Jepang melahirkan mujahid besar Mama Raden Kiai Haji Zainal Mustafa Sukamana. Alhamdulillah, simpulkan seluruh Tasik dihargai oleh Jawa Tengah, dihargai oleh Jawa Timur, dihargai oleh Banten, dihargai oleh Aceh, dihargai oleh seluruh Nusantara, bahwa diakui Sukapura Tasik adalah gudang pergerakan, gudang ulama, gudang pejuang anu ekonominya kuat, agamana bagus, dan siap rela mati mengorbankan untuk tercapai kemerdekaan Republik Indonesia. Alhamdulillah. Indonesia ini bukan hanya kerja Pak Karno, ada kerja Mama Kuda, ada kerja tokoh seperti yang kemudian mendirikan Nahdlatul Ulama, yakni tokoh besar Suti Raden Sutisna Senjaya. Ada tokoh-tokoh ulama besar seperti Mama Jarnuji Pasur Bogor. Ada ulama-ulama besar di Tasik lahir yang menggerakkan proses perlawanan terhadap Belanda dengan kecerdasan, dengan membangun kekuatan ekonomi, sehingga ulama-ulama mensupport, mendorong agar pengusaha-pengusaha muslim hadir di Tasik, menguatkan perekonomian rakyat di Tasikmalaya. Masya Allah. Toh, surang simpulkan babarengan, ibu bapak, kekuatan Tasikmalaya di dua, hiji pasantren, dua pengusaha. Pasantren sarang pengusaha. Pasantren ngagerakeun ideologi akidah perjuangan agama Islam, pengusaha nyokong kena pergerakan Islam. Hartosna di Tasik kapungkur di Sukapura, sanajan simkuring lain urang Tasik da maca sejarah Tasik. Pengusaha ngabela ka ulama, ulama ngabela ngajejekeun para pengusaha muslim, sehingga punten-punten luar Islam hese asup ke Tasikmalaya. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Para bapak, para ibu sadayana hiji waktu Mama Kudang saha cenah? Jarah ka makam sahabatna ama ajengan Kurdi di Sukarame. Sukarame teh ayeuna Kacamatan Anyar baheula Singaparna keneh. Barang Mama Kudang sumping ka makam Ama Kurdi. Ama Kurdi kalakuanna sok aneh mun ayeuna Habib Saiful. Cek Ama Kudang luhureun makam Ki Kurdi, Ki Kurdi cina bejana intawali, coba cina kulah yang sesalaman keluar panangan makam Mama Kurdi panangan sesalaman di Mama Kudang lep deui ka jero. Ieu hebatna ulama Tasik para suku sadaya. Masya Allah.
Abdi nguping riwayat ieu ti almarhum pun guru Kang Aep di Cintawan. Hiji waktu Kang Aep ngadongeng kesimpulan al-maghfurah. Jang cenah akang baheula dikantungkeun ku almarhum di Cintawan teh can ngaji juman, can ngaji kitab gerde mutola we tina jandela tina kobong mayun ka makamna almarhum. Da ku Allah dari pasien putuh jeung hidayah teras tiasa ngawuruk biasa sapertos janten ayeuna we dugi ka maot na anjeunna janten ulama ageung sabab sapertos kitu. Nuka tilu kapungkur aya agan aun di Mangun Rejak di Mangun agan aun ieu kasebat ku Sayyiduna Khalil Bangkalan Madura hiji ulama nu bisa salat cek ama Sayyiduna Khalil Bangkalan Madura ama Khalil teh muji-muji ka Raden Abdul Majid alias agan aun sehingga engke agan aun sareng Mama Kudang babarengan nyetak majalah nulis tentang hukum-hukum agama pelajaran tingawitan nahwu sorot timulai urusan fikih timulai kisah-kisah timulai urusan tafsir nyetak al-imtithal al-manar dan lain-lain geus resep nulis ulama-ulama tasik baheula nyetak majalah dibiayaan ku para pengusaha disebarkeun ka rakyat sehingga benteng pertahanan akidah dijaga oleh ulama lewat percetakan majalahna lewat taklim pengajianana dijaga ekonomi ku pengusaha muslim sehingga Tasik dihitung dalam sejarah sehingga cek pelarian di Banten pelarian di Jawa Tengah para buronan yang mau ditangkap oleh Belanda mereka mungkin di Sukapura mereka menyebut Sukapura Tasik adalah surga bagi para pelarian yang akan dibunuh oleh Belanda. Masya kuring rek nanya ari di Tasik jumlah pasantren sakabupaten terang teu ente mah boro-boro apal hiji-hiji atuh apal-apal jumlahna sabaraha hiji jumlah pasantren sakabupaten Tasik banyak adi bisa nyebut banyak mah santri kota santri blaan tiga dina mulu dan hari maca perjanji muli bedas istalana ya habibana ai urunan mulu dan 10.000 istalana ai mulu dan korek tah Kang Haji ngajak dina milad nu ayeuna muga-muga lahir kembali kader-kader ulama lebih sari baheula aya tokoh di Bandung MUI Jawa Barat Kiai Haji Jenal Mutakin Al-Maghfurah muga-muga dirahmat ku Allah. Itu Jawa Barat niblat ka anjeunna menghargai ka anjeunna. Tokoh MUI, tokoh yang sangat dihormati oleh semua komponen lamun di nasional sekelas Abuya Hamka. Subhanallah, nepi ka Masya Allah banyak orang menceritakan kebaikan beliau selalu ketika menceritakan beliau kebaikan sampai membangun kampus universitas di mana di Bandung dihargai oleh intelektual, dihargai kalangan pesantren, dihargai kalangan pejuang itu lahir dari bumi Sukapura lebih besar. Subhanallah. Jadi geus we Tasik mati baheula ge tempat gudang stok kader para ulama jeung para pejuang. Salah satu tempat pengkaderan nu paling produktif adalah di Pondok Pasan. Eta teh para pondok kumaha panjangnya? Aing neueun ke mah panjang pasantren. Cacak-cacak pondok jika kitu komo panjangnya. Masya bareng urang Tasik. Mari kembalikan sejarah kejayaan Sukapura antara agama jeung dari agama semangat yang seimbang menguasai dunia ekonomi kuat pengetahuan luas akidah tetap moal bisa kabawa sakaba-kaba urang Tasikmu tukang samak nage daekeun jihad daekeun limaman lain urang Tasik mun gorowokna bedas hari limaman salat teu mampu maca kuliah pabelit lain urang Tasik jantan jamaah sur baheula aya mama jamani saya mama Bantar Gedang aya ama Cikasung aya ama Cikele jamaah sur Tasik teh kaponcara ka Janatria
santri nuti kulon insyaallah pernah ngalaman ngaji di Tasik, hayang ngaji alat aya, hayang ngaji balagoh aya, hayang ngaji nahu sumaona sorob sumaona tafsir hadis heula teh ngajungjungna teh ka Tasik boro-boro kitu apa nama gentur ge turunan Sukapura ramana masih di Ciawi Tasikmalaya. Subhanallah, masya Allah. Sebab antara nenggel jeung kuda-kuda urang Tasik mah saimbang. Pan aya anu teu teunggul bae. Ai kuda-kuda dijalikeun. Aya nu kuda-kuda bae, kuda-kuda mundur bae kaburi ka tukang. Mundur terus dibujubar kana malam. Bujur dan cocok ku rame. Urang Sukapura semangat keagamaan dengan semangat mengelola dunia selalu seimbang. Alhamdulillah. Maka jangan kaget kalau kiai-kiai Tasik banyak yang kaya secara ekonomi, mapan secara ekonomi, punya mobil bagus, rumah bagus. Alhamdulillah. Itulah ciri Sukapura, teu bisa dipiceun. Maka dina miladmu ayeuna simkuring ngahimbau ka para santri, teruskan ngaji, tapi nyalakan terus api jihad dan semangat perjuangan. Insya Allah kita akan ketemu di titik yang sama. Pada akhirnya kita akan menang, kita akan jaya. Jangan lupa, tidak ada umat-umat Nabi Kangjeng Nabi yang tidak mengalami pergolakan, yang tidak mengalami hujatan, yang tidak mengalami fitnah, yang tidak mengalami dibully, yang tidak mengalami tuduhan-tuduhan keji. Setiap umat Nabi yang berkomitmen untuk menghidupkan sunnah Nabi, menghidupkan pesantren, pasti mengalami ujian berat di tempat tinggal masing-masing. Betul? Atuh maknya aya pejuang bung dibully. Maknya aya pejuang aya ngrepeh bae. Lah cina urang mah yang senang bae di dunia yang tiis ceulih herang panun ke di alam barjah goblok. Moal bisa di dunia mah ilmu kabagi dua. Aya ilmu nu fardhu ain, aya ilmu nu kifayah. Ilmu fardhu ain kewajiban setiap jalma mukallaf, terdiri tina 3 ilmu. 1 ilmu fikih, 2 ilmu tauhid, 3 ilmu tasawuf. Eta ilmu moal aya di SMK, moal aya di semua ayatna secara jelas dan gamblang di pondok pesantren. Karena sumber ilmu itu dalam manuskrip kitab-kitab klasik yang suka disebut kitab kuning alias gundul atau botak. Hese macana teuing dibaca sapi, teuing dibaca sapu, naha sapa, naha kaepa, naha keuyeup, naha waluh, naha walahu. Mun teu masantren bakal pabelit. Untung aya pasantren jadi bisa ngajakno jeung bisa ngartianana. Gede pisan jasa ajengan nu ngurus pasantren. Beda deui jeung ajengan tukang pidato. Jika nu keur ngomong eta mah kaki 5 dagang teh mun aya nu hajat dari daganganana sagala aya tapi murah. Ari pasantren mah barangna barang mewah tara dibawa abrak-abrakan nu meuli datang kaki 5 mah datang ka nu rek meuli nawar-nawarkeun barang goreng ge di aku pangalusna ngaranna ge kaki 5.
Hati-hati. Anda harus menyembah Allah, Anda tidak tahu kalau Anda tidak belajar ilmu tauhid. Anda harus sholat, tapi Anda tidak akan tahu bagaimana cara sholat yang benar kalau Anda tidak belajar fikih. Anda harus berakhlak baik, Anda tidak akan tahu cara akhlak yang baik dan adab kalau Anda tidak mengkaji ilmu tasawuf. Ketiga ilmu fardu ain ini hanya ada di pondok. Masya Allah. Jadi lamun eueuh pasantren jahiliyah alam dunia. Mun eueuh pasantren jahiliyah alam dunia. Ulah gagabah. Ye, ayeuna we cacak-cacak aya pasantren. Cacak-cacak aya pasantren. Tapi aku percaya kepada dirimu wahai orang Tasik, santri Tasik, Kiai Tasik. Tidak ada sedikit pun keraguanku kepada kalian, karena engkau adalah darah pejuang, darah Sukapura yang tidak pernah mengemis-ngemis kepada Belanda, tidak pernah mengemis-ngemis kepada pemerintah, tidak pernah mengemis-ngemis kepada siapapun di negeri ini. Betul? Urang Tasik mah misalkan eueuh presiden ngejok mah jalan. Lauk boga sorangan beas boga sorangan minyak boga ngan uyah tarasi boga Baroganya Tasik itu tidak ada tipe penjilat kepada siapapun, sekali hak benar-benar salah itu karakter Tasik. Betul? Enggak, saudara. Kenapa Tasik bukan daerah bukan sengsara? Tasik bukan daerah miskin, bukan daerah sengsara. Sugih, betul? mun kitu sia teh balangsak di Tasik, oh balangsak di Tasik, oh lu. Urang Tasik mah geus kandel keyakinan. Boro-boro manusia ayeuna manusia umur bawi sesa baheula Firaun kurang kumaha kejam waktu nama eureun waktu nama tidak ada yang abadi dalam kekuasaan orang Tasik geus tertanam di hati. Masa Wang Sule ibu babarengan ilmu nu fardu ain ayana di pasantren hiji ngaji fikih ameh terang cara ibadah teh teu meunang sakahayang manya aya salat naik make ruku sagala manya aya salat naik ngiblatna kana ambulan iraha sia beureu saja usum WHO ku corona nepi ka jelema salat lain make sorban kala make masker iraha sia beureu sebab teu ngaji fikih ai ilmu tujuh aya di pesantren dina Sakinah dina takrib, dina pajuhi, dina fadal mu'in, jeung sejen-sejenna dunya. Moal aya di luar pesantren mo. Cara ibadah kedah nangeti fikih. Giur nyaba leuwih ti 86 kilo dugi 120 kilo marhala taen teh. Panari geus pernah ngaji fikih mah teu kudu repot-repot ngong adan lohor eureun heula cenah pamang angkewe dina asar ngaranna jama takhir kaburu dina lohor ngaranna jama takdim bari kosor cenah kurang ti 80 kurang ti 120 kilo cek guru kuring mah meunang di jamangan ulah bari kosor teh teh ilmu fikih keur ngatur cara ibadah di mana kami tah ayeuna di pasantren wungkul di luar pasantren paling biasa ala kadarna wungkul sumut nya ka pasantrennya nanya deh ke orang dia iya hari dia sok mau tara aing keur pasantren Pak Atona mun tatangga pasantren teu pae I love you full
Kalau saya dengan santri seperti slang. Kita bisa jauh darimu, ku tak bisa saya cinta santri karena santri dengan saya satu alumni, sama-sama alumni perbudukan. Barang-barang bismillahirrahmanirrahim. Ajengan di lembur api ge sok aya nu paeh kan di lembur api mah nu paeh teh tara hudang deui, tara mandi sorangan, tara mungkus sorangan, tara ngukur sorangan, sok diuruskeun ku lebe Ustad DKM ajengan. Alhamdulillah. Ibu lamun aya nu ngumumkeun di masjid aku mah geus terang, lamun gaya assalamualaikum kieu ngumumkeun nu paeh. Assalamualaikum teh bukan ada dasar. Mun Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna lillahi wa inna ilaihi buru-buru ente alhamdulillah. Tahu 7 poin. Malah lamun modal rajal ngabeungar aing pangeuleuna beberes. Ami bertakak 2. Tapi lamun nu ngumumkeun Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, geus pasti ngumumkeun saja. Sok ayeuna urang balik salaki ka imah. Assalamualaikum. Beda sama lagi. Eta ka imah. Assalamualaikum. Ka pamajikan. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Pasti kitu tah. Assalamualaikum. Leres. Pidato dina panggung salahna beda jeung ngomongkeun nu paeh di lembur. Manya anu kang pidato. Assalamualaikum warahmatullahi. Moal mungkin kitu kaciri lapar teu gableg duit mah. Manya tukang pidato ngomongkeun di budak teh. Assalamualaikum. Bayangkeun ku ibu lamun aya di lembur nu maot eueuh jelema nu ngarti cara ngibakan main sementara ngibakan main teh pan beda jeung mandian orok. Beres? Barang main di pandian. Rohna di dinya keneh. Teu jauh tina awakna. Mun kadenge eta roh nyarita. Ngan ku sebab teu kadenge hare-hare jalamun kadenge mah mangprek lumpat. Eta cek roh teh ngobrol kanu rek ngibakan lamun janajah awewe nu ngibakan awewe katut anak ngamilung ngibakan ngan kade cek katerang Pang Abdol nu ngibakan mait teh adalah dulur anak dulur si mait. Lamun Ki anu Ki Umar boga adik Ki Jaid, nu Abdol ngibakan Ki Jaid teh anakna Ki Umar ulah ku anak Ki Jaidna. Sabab anak nama keur berduka cita maca Quran ngibakan mah kudu ku anak dulur si eta mait. Barang rek diibakan sumping nu ngibakan eta roh gogorowokan nyari tangan teu kadenge kuno harirup sabab lamun kadenge pasti lalumpat mangprek cek eta arwah ya ibi ulah bedas-bedas teh ulah gancang-gancang pinibakan kaula teh kakarak dicabut nyawa tutung nepi ka tulang sumsum paduga berus wae kuring khawatir lamun Allah pasantren ngajarkeun tak Allah nu ngajar takrib, Allah nu ngajar sapinah, Allah nu ngajar batal mu'in jika 20 tahun ke hareup main dibawa ka cuci seting motor.